Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 80. Ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ainama takunu, di mana saja kalian berada, yudrikum, maka akan menyusul kepada kalian apa? Al-mautu, kematian. Jadi kematian ini tidak bisa ditawar lagi. Kalau sudah saatnya meninggal, ya sudah habis jatah usianya. Walau kuntum fi burujim musyayyadatin, meskipun ada kalian di dalam benteng-benteng yang sangat tinggi dan kokoh. Jadi kematian itu tidak pandang bulu. Kapan saja bisa terjadi. Kapan saja bisa terjadi. Sedang apa saja bisa terjadi. Ya, kapan saja, sedang bagaimana saja, di mana saja kematian bisa terjadi, mungkin terjadi. Sedang taat mungkin terjadi kemaksiatan, sedang maksiat pun mungkin terjadi kematian. Matak urang kudu sieun doraka teh, ulah ngeureuh dina doraka, bisi urang maot keur doraka, ya, sing sieun urang, ya. Maka kita wajib meninggalkan maksiat. Jangan sampai kita terus menerus di dalam kemaksiatan. Yang dikhawatirkan matinya sedang melakukan maksiat, itu yang paling dikhawatirkan, ya. Dan di mana saja bisa terjadi, mau di rumah, mau di jalan, mau di mana bisa terjadi kematian itu. Dan kapan saja bisa terjadi, mau siang, mau malam, mau pagi, semua kemungkinan itu akan bisa terjadi kematian itu, ya. Nah, ada orang-orang yang ketika dia matinya mendapat kemuliaan. Disabdakan oleh Rasulullah SAW. Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya, wasuila Rasulullah SAW an aqyasin nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, siapakah orang yang paling cerdas? Orang yang paling cerdas. Jadi urang teh sing jadi jelma-jelma anu cerdas, ya. Orang-orang yang cerdas, jangan menjadi orang-orang yang bodoh. Siapa orang yang paling cerdas? An aqyasin nas. Siapakah mereka orang yang paling cerdas? Apakah yang paling hebat cara menghitungnya, matematikanya, atau yang paling hebat membuat pekerjaannya, atau apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aktsaruhum lil mauti dzikra. Di antara tanda orang yang paling cerdas tuh yang sering banyak mengingat kematian. Itu orang yang paling cerdas. Yang paling banyak mengingat akan kematian. Tong tunuh wae, piraku bab paeh besi nunutan keneh wae. Kumaha ieu baca ceritakeun bab maot teh nunutan wae. Yang paling cerdas
bukan orang yang paling hebat mencari uangnya, bukan. Bukan orang yang paling hebat kerjanya, bukan. Tapi Rasul mengatakan aktsaruhum lil mauti dzikra. Jadi cerdasnya ulah cek urang, kudu cek Rasul. Ya. Kedah saur kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aktsaruhum lil mauti dzikra. Orang yang paling cerdas artinya dia akan mendapatkan keberuntungan. Orang yang sukses. Ya, orang yang paling sukses, yang paling beruntung adalah orang yang paling banyak mengingat kepada kematian. Kemudian sudah mengingat bagaimana? Ingat, aduh kuring ingat maut gitu gua. Lain, aya tuluina. Apa? Buah daripada mengingat kepada kematian itu pasti membuahkan positif, kebaikan-kebaikan. Kenapa? Karena ini adalah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya mengingat saja tapi tidak berbuah, tapi harus ada buahnya. Apa buah daripada mengingat kematian? Wa asyadduhum lahu isti'dadan. Dan orang yang paling yang paling isti'dadan, yang sangat di dalam mempersiapkan untuk bekal kematian, yang paling banyak, yang paling sangat mempersiapkan untuk bekal itu. Memeh maut nyiapkeun kapan saya teu awon. Saya ngadah teu ngariweuhkeun batur. Terus garaduh boeh eta can. Poho kana boeh banyak. Boleh silahkan meuli boeh ti ayeuna. Hah? Tingali boeh Gusti abdi teh rek dibungkus geuning. Itu tuluy eling, tuluy jadi bager pek. Tapi ulah meuli boeh teh aya jeung bekal maot teh ditah ngaji mung salat mung gunana atuh. Maksudna aya boeh teh keur ngingetan urang rek dibungkus gitu, rek maot. Jadi orang yang paling cerdas itu orang yang paling banyak mengingatnya kepada kematian, dan orang yang paling betul-betul mempersiapkan untuk bekal kematian. Naon bekal maut teh? Naon bekal maut teh? Amal saleh. Bekal maut teh naon? Amal saleh. Lain imah, lain mobil, lain duit, lain sertifikat, lain emas, lain amal soleh. Nah, itulah orang cerdas. Ya, orang cerdas itu orang yang selalu mengingat akan kematian. Bayangkan ku urang di alam kubur sorangan. Teu aya numaturan teh amal urang. Yang menemani kita adalah amal perbuatan kita ketika kita di dunia. Ulaikal aqyas, kata Rasulullah SAW. Mereka lah orang-orang yang selalu mengingat kepada kematian dan betul-betul persiapan untuk bekal kematian. Mereka lah orang-orang yang cerdas. Dia diberi oleh Allah rizki, ini amanat dari Allah. Dia gunakan untuk bekal nanti di akhirat. Transferkan ke mana? Ke akhirat. Segala sesuatunya hubungannya dengan apa? Akhirat. Kalau dia mau berucap, ini ucapan bermanfaat tidak di akhirat. Kalau tidak, dia tidak ucapkan. Dia memandang, ini yang saya lihat ini berguna tidak di akhirat, tidak berguna, dia lihat tinggalkan. Apa saja yang dia kerjakan, dia selalu menghubungkan kepada kemanfaatan kelak di akhirat. Ketika seperti itu orang tersebut, ya banyak mengingat akan kematian dan sangat betul-betul mempersiapkan untuk bekal kematian. Ulaika humul aqyas,
Kata Rasulullah SAW, merekalah orang-orang yang cerdas. Orang boga harta dipakai ke ibadah, amal soleh. Wah, orang cerdas berarti. Infak fi sabilillah. Fakir miskin, anak-anak yatim, orang-orang tidak mampu kita bantu. Orang-orang yang ibadah kita bantu. Ya, para ulama yang sedang dakwah kita bantu. Itulah orang cerdas. Ayeuna urang boga harta ditundun we di bank. Tapi keanakan. Emas ditundun we, meuli emas deui tambah 1 kilo, 2 kilo. 3 kilo, 1 ton. Paeh euy, teu dibawa. Tanu kitu jelema belet, jelema sangsara nu kitu. Jalma bodoh nu gitu teh. Haban we beli emas, haban we beli mobil anyar, haban we beli baju, lain dipakai ibadah. Nu kitu jelma sangsara, lain jelma cerdas. Dah jelma nu cerdas mah harta bandana dipakai ibadah, baru cerdas itu. Jeung bakal digantian. Di dunia na digantian. Komo ke di akhiratna. Di mana harta banda orang diangge amal soleh, mau disangsarakan ku Allah. Mau andai kata sangsara, andai kata ieu mah beak kabeh dipakai ibadah da teu rugi atuh, darek digantian ku Allah. Terus cek jelema nu iman rek digantian mah digantian, asa ikhlas we dina ngalaksanakeun amalna. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Apa yang kalian infakkan, apa saja, mau besar mau kecil, di dalam jalan yang diridhai oleh Allah, disertai dengan ridho, dengan ikhlas, dan hartanya halal, Allah akan ganti itu semua. Amin ya rabbal. Tidak ada kerugian bagi orang mukmin, tidak ada kerugian. Andai kata beak orang, harta orang dipakai ibadah, pakai amal soleh, beak terugi. Begitu maut, wah disiapkan ku Allah ganti nak kanikmatan geus disiapkan ku Allah, ladang amal soleh. Coba ayeuna nu di gunung-gunung teu dipake amal soleh, dik disiapkeun naon di alam kuburna, hisabeun. Rugi rarasaan untung ngagunuk-gunuk harta teu dipake ibadah teh, padahal eta karugian nu gede, hisabana ripuh. Can eta teh tuluy harta teh nya leuheung lamun dipake ku ahli warisna teh ibadah, kumaha lamun dipake maksiat urang kabagean. Naudzubillah min. Jadi orang-orang cerdas itu mereka orang-orang yang selalu banyak mengingat akan kematian. Artinya segala sesuatunya dihubungkan dengan kematian. Ya orang kieu teh kalakuan kieu teh mangpaat teu ke di alam akhirat gitu. Selalu dihubungkan dengan kematian. Saya hadir di pengajian ini bermanfaat tidak di akhirat. Kuring nonton TV ya nonton sinetron manfaat teu di akhirat. Henteu eureun lamun teu manfaat hajang naon atuh. Kuring ngobrol kieu teh 2 jam unggah peuting. Manfaat teu di akhirat gitu. Jadi segala sesuatunya dikaitkan dengan akhir. Nah, itulah orang cerdas, orang yang beruntung, orang yang akan mendapatkan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Ulaika humul aqyas, ulaikal aqyas, zahabu bi syarafid dunya wa karamatil akhirah. Mereka orang-orang yang cerdas, mereka pergi dengan membawa kemuliaan di dunianya. Menjadi orang mulia. Disebut-sebut kebaikannya karena dia ahli kebaikan, diingat terus, dikenang terus kebaikannya. Selalu orang mengingatnya. Ketika mengingatnya dia orang-orang lain itu mengucapkan, mengirimkan suratul Fatihah karena amalnya baik. Banyak yang mendoakannya. Syarafu zahabu bi syarafid dunya. Mereka pergi meninggalkan dunia membawa kemuliaan di dunianya. Menjadi orang mulia. Kenapa? Karena dia selalu mempersiapkan untuk bekal akhirat.
wa karamatil akhirah, dan kemuliaan di akhiratnya. Disiapkan oleh Allah menjadi orang-orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang-orang yang cerdas itu. Jadi nu cerdas lain nu bisa ngitung hungku lain tah nu hirupna teh loba inget kana rek maot nya sagala rupana teh dikaitkeun kana akhirat nya lamun ieu teh manfaat ke di akhirat terus dilaksanakeun ieu teh teu manfaat bahkan bahaya di akhirat cilaka di akhirat eureun tah kitu. Itulah orang-orang yang mulia, dia kembali ke akhiratnya membawa kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Orang-orang Yahudi, orang-orang munafik ketika datangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kota Madinah, ketika mereka mendapatkan kebaikan, yakni subur makmur, lapangnya rizki, maka mengatakan mereka hadhihi min indillah, ini adalah dari Allah, pemberian dari Allah. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, ketika mereka mendapatkan kejelekan, yakni jadbun, yaitu ya naon jadbun teh paceklik ya moneter lamun orang begitu, wabalaun, dan bencana-bencana. Ketika datangnya Nabi Muhammad SAW ke kota Madinah, maka mereka mengatakan yaqulu hadhihi min indik, ini gara-gara kamu, gara-gara kamu wahai Muhammad. Oh, naudzubillah min, mereka menghina kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka tidak sadar. Mereka sebab mendapatkan bala itu karena mereka tidak ikut kepada Rasulullah SAW. Kenapa kita sekarang ini banyak musibah, bala, bencana? Sebabnya satu, kita umat Islam ini tidak ikut, banyak yang tidak ikut kepada ajaran suci baginda Nabi Muhammad SAW. Karena kita tidak ikut Rasul. Datang musibah, azab, ya, bencana-bencana. Ini gara-gara kitanya tidak ikut, tidak mengikuti baginda Rasulullah SAW. Oh, hiruplah menuturkan karena cara nu diajarkan ku Rasul, syariat Rasul pasti barokah hirup urang. Tak urang hirup kurang barokah teh, susah wae, bingung wae, rizki seuseut wae. Minangkana itu eta teh urangna gara-gara jauh ti Rasul. Tina hate urang teu aya akhlak Rasul, kosong tina mahabbatur Rasul atawa kurang mahabbatur Rasul. Gara-gara eta. Tah ieu baheula kitu kejadian. Ketika Nabi SAW datang ke kota Madinah, itu subur makmur semua. Dan ketika orang-orang munafik Yahudi mereka tidak ikut Nabi, Allah turunkan azab. Tapi mereka menuduh, ah, ini gara-gara kamu datang ke Madinah, kata orang Yahudi dan orang munafik. Mereka tidak sadar penyebab datangnya musibah tersebut karena ulah-ulah pekerjaan mereka, amaliyah mereka yang mereka tidak mengikuti kepada Rasulullah. Nah, ini artinya jadi peringatan untuk kita, kalau kita ingin dijauhkan dari berbagai musibah, berbagai bala bencana, ikutilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin selamat, ingin subur makmur, ya. Coba satu saja perintah Rasul kita perjuangkan, sholat berjamaah. Dah hese dah teh. Hese teh. Hese. Ai sholat berjamaah teh piwarakan saha? Rasul yang merintah. Rasul memerintahkan kita untuk sholat berjamaah. Tapi sulitnya luar biasa. Terus deh masjid karosong wae atau parinuh wae. Nah, gitu. Mejeuh we, hirup susah wae teh. Balahi di ditu di dieu, teu balager wae, heuh da urang
ninggalkeun parentah Rasul. Urangna kurang perhatian karena parentah Rasul. Tuh baheula ge kitu. Jelma-jelma Yahudi, jelma-jelma munafik, gara-gara mereka tidak ikut Rasul, Allah turunkan azab, Allah turunkan bencana, Allah turunkan penyakit. Kenapa? Gara-gara mereka tidak ikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kalau kita ikut Rasul, betul-betul sunnah Nabi dilaksanakan. Heulaanan nutuh hese lah, anu babari ka masjid berjamaah awal waktu, ta eta heulaanan. Kudu ting luhur-luhur we. Oh, sa RT. Oh, pinuh moal masjid. Pinuh. Ieu mah sajajar. Tiba heula. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Meueuh hirup kurang berkah wae teh. Da masjidna kosong wae. Kosong wae pinuh wae. Kosong wae. Bapak-bapak nya. Bujeng-bujeng nu jauh ka masjid mah. Nu caket ge hese. Ya, kadang-kadang nu jauh mah getol. Aya nu deukeut mah teu nepi wae. Allahu akbar. Ya, marukana ninggalkeun parentah Rasul teu matak kitu. Matak teh. Matak ya, aya akibatna. Urang teu merhatikeun kana sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu marukanan teu matak. Matak. Diuningakeun ku ulama. Naon nu jadi sabab jelma di antawarana ya? Ieu we nu patula patali jeung seuseut rezeki da eta mah nyambung wae ka dinya mah nya. Diterangkeun ku Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Heulaanan nu patali jeung eta. Imam Ghazali nguningakeun dina bab nyaeta bab ngajaga letah. Bab ngajaga ieu letah teh paling hese ngajaga letah. Aduh paling hese. Di antara anggota badan nu paling hese dijaga letah. Ya. Al-Imam Ghazali mengatakan di dalam kitab Minhajul Abidin halaman 30, yu'akkidu hadzal ma'na ma hukiyan Malik bin Dinar annahu qala. Sina Malik bin Dinar berkata, ini ulama besar berkata, idza ra'aita qasawatan fi qalbika wa wahnan fi badanika wa hirmanan fi rizkika fa'lam annaka qad takallamta fi ma la ya'nika. Allahu akbar. Idza ra'aita, jika kamu melihat qasawatan fi qalbika, keras hati. Ini hati keras. Bagaimana hati keras itu? Dinasehati sulit untuk masuk ke dalam hati. Nasihatnya keras hatinya. Di hari-hari we nasihatnya kaos naon? Kaos radio butut. Asup ceuli katuhu keluar ceuli kenca. Hari-hari we teu nyambung. Teu nyambung. Gitu. Kalau asup dari kelicari katu keluar selikeja, tuh bisa asup karena hati. Gara-gara naon? Hatena tuh teas. Jika kamu melihat hatimu keras, ya, dinasehati, diingatkan harus baik. Hayang nanti itu baik, ya, hayang nanti itu bager. Tuluy we ngagugu hawa nafsu hayang nate. Bung merangan hawa nafsu. Terus we ngagugu kana kahayang setan, lain hayang ngalawan kahayang setan. Teas hatena. Yang kedua, wawahnan fi badanika, lemah badan kamu. Leuleus badan. Dipakai ibadah mah leuleus. Dipakai lain ibadah mah semangat. Nya kuat, lari 1 kilo kuat, 2 kilo kuat. Nah, ka masjid 5 meter teu kuat.
Kamasigit 5 meter teh ai 10 kilo ku wah lari minggu eta lari minggu poe minggu kuriling kuat ka pangajian teu kuat ukur 1 kilo 2 kilo Allahu Akbar ai ngobrol waduh ngobrol 2 jam ge kuat nah keur maca Quran setengah jam ge teu kuat keur zikir teu kuat keur sholawat teu kuat keur istighfar teu kararuat we ngadadak dipakai ibadah mah jadi eleh mata teh aya dipakai nonton TV mah waduh ibadah isya tapi jam 12 teh nagen ya pakai maca Quran pakai ngaji mah johor ngadadak tunuh pakai wiridan tunuh jeung elehan we eueuh tanaga bentak dina pakai bener mah wawahnan fi badanika lemah badan kamu yang ketiga wahirmanan fi rizkika aduh seset rizki bisnis tegol wae dagang hese payuna hese gede batina minangkana andai kata jika kamu dapati hatimu keras badanmu lemah ya kemudian rizkimu terhalang sulit seset ketahuilah kata Imam Malik bin Dinar anfa'lam annaka qad takallamta fi ma la ya'nik ketahuilah penyebabnya adalah karena kamu telah berucap sesuatu yang tidak berguna untukmu. Allahu Akbar eta nyaritakeun perkara nu teu mangpaat keur urang bisa ngakibatkeun kahiji teu hate kadua leuleus awak katilu seuseut rezeki komo lamun ngomongkeun haram komo lamun nyaritakeun haram ngupat ngabohong ngahina ngagogoreng batur cacak ngomongkeun nu teu guna wae bisa ngakibatkeun teuasna hate lemahna badan seuseuteuna rezeki kahartos osok urang nyaritakeun anu teu guna pirakun teu nya komo nu haram ieu teh cacak anu naon teu mangpaat hatina teu matak asup ka neraka bisa ngakibatkeun kitu komo lamun nu haram dicaritakeunana kahartosnya eta teh aya akibatna naon nu dipidamel ku urang aya akibatna nu saena aya akibat sae nu awonna ge aya akibat awon kanggo diri urang sana mudah-mudahan Allah ngajaga urang sadayana sagala rupi anggota badan urang dijaga ku Allah tina sagala rupi kamaksiatan tina sagala rupi keawonan mudah-mudahan Allah nyibukeun seluruh anggota badan urang manah urang sadayana ku kataatan nu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bissawab wa ilal marji wal